aparat polisi di Bandung Barat pee Kemis Pasosore Makukna mimiti nyiagaken post tangguh seku tareka piken ngungkulan copi18 nalika perprakprakkan PppkmM skala mikro anOG piken nyeker mobilitas nalika libur Imlek Ayaheta post tangguh TK hilang efektif piken ngadeteksi cop18 lantaran saban kendaraan utama nati luar kota Nu sejak Sukato pada lenyi wajib tes cepat antigen. 11 kendaraan di Salwaren kota kajjit aparat gabungan di gerbang Asup tol Pa Larang Bandung Barat eta warga di Salwaren kota Teh Kudu Nembongken surat bebas covidvid18 K petugas Sam nuuluikennalampmpahan Nanahama temaawa surat bebas covidvid18 eta warga di bawah petugas Kapos tangguh piken tes cepat antigen. Tim medis diddinanas Kesehaatan dikeprakken pikenalacak turta yokot sampel Nutarumpa kendaraan an saja ngadeg-dega wilayah Bandung Barat jengkota Cimahi Tina tilupuluh wargan dicokot sampel secara acak nalika tes cepat antigen hasil na non reaktif Ayana eta pos tangguh samemeh gerbang tua pada teh mimiti disiagakan ku aparat dina PPKM mikro selaku tareka piken murangan kendaraan di luaren kota sekaligus ngalacak sumembarna COVID-19 ngeliwatan rapid test cepat antigen. Kukituna mobilitas jeng aktivitas warga bisa disengker kawantu dina libur panjang Imlek. Ini sebagian besar kendaraan yang diperiksa dari luar kota eh, tidak membawa eh, surat eh, bebas covid ya Bu? sebagian kendaraan tidak membawa langsung kami arahkan untuk pemeriksaan namun Kiwari eta tarekah ngurangan mobilitas warga teh lewi musir karena kendaraan pribadi di luar kota lantaran di rong masih rea kendaraan luar kota kawas Jakarta, Bogor, jeng Cianjur anu ngadareg Bandung Barat jeng kota Cimahi piken pakan si dina libur panjang Imlek Algi Muhammad Gifari, Bandung TV